kalau kita melihat Al-Quran surat Al-In'am kalau nggak salah ayat 82, Allah berfirman dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Alladzina amanu walam yalbisu imanahum bijulmin ulaika humul amnu wa ulaika humul muhtadun. Al-ayat. Ini adalah resep buat kita agar kita menjadi manusia yang selamat dunia dan akhirat, dan resep bagi orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa resepnya? Alladzina amanu, orang-orang yang beriman, jalma-jalma anu iman ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah beriman, walam yalbisu imanahum bijulmin, imannya tidak dicampuri ay bijulmin, di dalam tafsir Jalalain ay bisyirki, tidak dicampuri dengan kesyirikan. Imannya tidak dicampuran ku pagawean musyrik. Sebab kadang-kadang iman seseorang aya anu dicampuran ku musyrik. Mongko iman ke Allah, tapi di luar Allah ada kepercayaan, ya. Di luar Allah, di hati kita ada akidah yang tidak sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi iman yang bijulmin, yang tidak dicampuri dengan kemusyrikan, itulah ulaikal amnu, merekalah orang yang akan selamat. Alhamdulillah, kalau dulu iman kita masih campur, ya. Kadang-kadang kita percaya di luar Allah, percaya kepada suatu benda bahwa ini benda punya kekuatan, wirid punya kekuatan. Itu namanya kita mendoakan Allah. Yang dimaksud dengan alladzina amanu, orang yang beriman, walam yalbisu imanahum bijulmin, tidak ada kaitan hati kita untuk menuhankan selain Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwa tidak ada di hati kita la ilaha illallah, la maqsuda illallah, tidak ada tujuan terkecuali hanya Allah. La matluba illallah, tidak ada yang kita cari hanya keridhaan Allah. La ma'buda illallah, tidak ada yang kita sembah hanya Allah. La ta'sira bil kainati illallah, tidak ada suatu apapun yang bisa mempengaruhi terkecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasi tidak mengasih kita lapar, ada harus sangu atau ada harus nasi jadi sibuk. Lamun tekad orang bahwa nasi bisa nyebeukeun, itu adalah musyrik. Cai bisa nyegerkeun, sir bisa nutungkeun, peso bisa nerakeun, itu akidah orang geus kaluar tina akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi yang ngasih wareg nu mere sebeur maaf Allah, ya. Adapun nasi itu hanya sabab. Nu mere leungitkeun aus urang itu adalah Allah, ya. Da loba jelema nginum teu beak leungit-leungit ausna. Loba orang, banyak orang yang makan teu seubeuh-seubeuh, ya. Lamun teu disebutkeun ku Allah. Jadi itu mah hanya sabab unggul. Adapun anak syirkeun mere sibuk adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak iman kita jangan dicampuri dengan pegawai anu musyrik, ya. Sebab bang gede-gedena dosa adalah pegawaian syirik musyrik, ya. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Allah bakal ngahampura dosa anu salian musyrik, tapi lamun dosa musyrik kabawa maut kabawa mati, maka moal menang
pengampunan di Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ulaika humul amnu, mereka lah orang yang selamat. Jadi ketika iman orang hanya ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, teu dicampuran, teu dibarengan akidah-akidah anu bakal ngarusak. Ulaika humul amnu, kata Allah, mereka lah orang yang selamat, aman, selamat. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka lah orang yang mendapat petunjuk. Mudah-mudahan urang sadayana khususna hadir, mudah-mudahan kagolong julema anu salamet dunia akhirat, juga kategori orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapnya urang bersikeun dina hate urang, ya, di imah urang bisi aya anu nyangkut karena kekuatan di luar Allah. Sebab la quwata jami'a illa billah, tidak ada kekuatan selain kekuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun nekadkeun urang bahwa ieu bedog boga kekuatan, golong boga kekuatan, keris boga kekuatan, jimat boga kekuatan, itu adalah urang geus ngaduakeun Allah. Cek Allah, anna agna suraka, aing mung diduakeun ku sia. Kalau ke Allah maka juri. Ya. Mudah-mudahan orang bersihkan akidah orang, terutama di hati orang. Bisa dihimah orang aya keneh tak nyangkutnya, tak bisa ngaganggu karena akidah orangnya. Di lain ayat Allah ngadawuh qad aflaha man tazakka. Yakin bahagia jelema anu geus bisa ngabersihkeun kana akidah anu bakal ngaruksaknya. Geus pagawean urang nu baheula, nya. Eta alhamdulillah urang wasilah aya bimbingan guru urang, alhamdulillah, nya. Nu karitu insyaallah dina teh urang legitkeun, nya. Hanya Allah dan hanya Allah, ya. Nu boga kekuatan hanya Allah, nu boga kakawasan hanya Allah, nu maha beunghar hanya Allah, nu hebat mah hanya Allah, ya. Urang mah teu daya teu kaya. Di luar Allah tidak ada punya kekuatan. La quwata jami'a illa billah. Tidak suatu apapun mempunyai kekuatan terkecuali atas dasar kekuatan Allah. Senak moal bisa nutungkeun. Ya, lamun saya bisa nutungkeun Nabi Ibrahim kudu kadulu, ya. Nabi Ibrahim kudu tutup. Tapi cek Allah, ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya. Esene tiis ya salamatkeun Nabi Ibrahim. Alhamdulillah. Nah, ya oke, ya. Apapun bentukna amal urang, ulah jadikeun tetegenan. Adapun urang zikir, ibadah itu mah hanya tugas urang ka Allah. Ya, urang wirid, istighfar, semua aja niatan ilmu ka Allah, ya. Sebab wasartul zakir, wasartul zikir, wasartul zakir, syaratna jelema nu zikir takjib wa tajlil, dengan asal niat urang ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika urang nyebutkeun ya Allah, ngagungkeun Allah, maka ku Allah urang bakal diagungkeun. Uzkurni azkurku. Kalau engkau mengingat aku akan mengingat kamu. Kalau engkau ngagungkeun, ya, ke Allah, maka orang bakal diagungkeun ku Allah. Mudah-mudahan, ya. Qad aflaha man tazakka, yakin bahagia jelema anu bisa ngabersihkeun kana akidah anu bakal ngaruksak dina hate urang, di imah urang, ya. Itu mentak di Darussalam sok aya bahasa, ya, ngabersihan, ya. Artinya bersihkeun dina hate urang, bersihkeun di imah urang, bisi aya anu nyangkut dina hate urang, sebab eta ngajadikeun penghalang nepungna urang, nepungna hate urang ka Allah. Moal nepung hate urang salama urang ngagugulung pamusyrikan, sebab aya penghalang antara urang jeung Allah. Ketika urang dihilangkeun, ketika urang dibuang di imah urang, dina hate urang, maka insyaallah amal urang bakal nepung ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam arti suatu saat urang bakal dijemput ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, disebutna wasilun, ya. Orang-orang yang sudah nepung ka Allah hatena.
Jadi qad aflaha man tazakka, terus wa zakara asma rabbih, sanggeus ngabersihkeun akidah anu bakal ngarusak, wa zakara asma rabbih, loba menyebut nama Allah, sebut nama Allah ya. Terkurang menyebut nama Allah, ya Allah, ya Allah. Tapi Ismul Azam itu adalah nama Allah yang maha agung, sebab Allah ngabogaan 99 asmaul husna ya. Itu ngaran-ngaran Allah loba ya Latif eta ngaran Allah, ya Jabar, ya Qahar, ya Mutakabbir, itu nama Allah. Tapi ada satu nama Allah yang paling agung adalah Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwal ismul a'dham inda aksaril ulama ya. Lafaz Allah itu adalah ismul a'dham, ngaran Allah anu maha agung menurut pendapat ulama. Allahur Rahman, Allahur Rahim, Allahul Latif, Allahul Mutakabbir ya. Itu karena di situ ada zat, ada sifat. Kalau Allah itu zat, kalau Latif, Kabir itu adalah sifat ya. Sifat biasanya nempelna dina zat ya. Hitam putih itu nempel, itu sifat ya. Kopiah hideung, kopiah na eta naon disebutna zat, hideungna eta sifat. Kopiah hideung, kopiah hideung nempel dina kopiah, Latif nempel dina Allah ya. Itu Al Mutakabbir nempel di Allah. Jadi ketika kita menyebutkan Allah atau ya Allah, maka 99 asmaul husna itu nempel di lafaz Allah. Mantap, ya Allah, ya Allah, itu adalah semua asmaul husna katarik ku lafaz Allah. Allahul Jabbar, Allahul Mutakabbir, Allahul Muhaimin. Jadi ada zat, ada sifat. Wa zakara asma rabbih, sebut nama Allah dengan tujuan ngagungkeun nama Allah. Pas sholat, terus sholat ya. Jadi ketika orang bisa membersihkan akidah, terus orang loba nyebut nama Allah, lobakeun sholat. Yes. Baik sholat anu wajibna anu 17 rakaat ya, ditambah ibadah-ibadah sholat anu sunahna. Insyaallah dijamin ku Allah qad aflaha. Cek santri mah lamun qad nempel kana aflaha eta sok dilalahna kana tahakkuk. Artina tahakkuk teh yakin nyata. Tinggal urang yakin teh kana Quran. Ya, sebab patokan dua hirup mah, hiji taat ke Allah, nurut karena perintah Allah, jauhan laranganna. Kedua yakinkeun janji Allah, sebab inna wa'dallahi haqqun, janji Allah mah pasti benar. Beda jeung janji jelema, kadang-kadang sok malehoy. Tapi janji Allah mah innallaha la yuhibbul mi'at. Allah mah tarsulaya kana janji. Nah, naon janji Allah tadi na Quran? Pasti nya. Lamun urang ragu kana Quran, ulah saayat ulah saquran, sahuruf ya ragu kana Al-Qur'an, maka urang geus dikatakan jelema anu kufur. Begitu Allah cita dina Al-Qur'an, berfirman dina Al-Qur'an, yakinkeun insyaallah apapun tujuan kita pasti bukti yang pastinya nyata, sebab yakin karena janji Allah. Lamun teu yakin moal jadi ya. Sebab syarat Al-Qur'an adalah dibaca, dipahami, diamalkan dan diyakinkan. Ya. Dibaca doang boga nilai pahala doang, moal boga buah ya. Teu paham, dipahami sanes amalkeun ya. Isi Al-Qur'an itu sanes diamalkeun, yakinkeun eta isi Al-Qur'an, maka eta Qur'an bakal jadi pedoman pikeun urang sadaya, hudan lil muttaqin ya. Al-Qur'an itu petunjuk bagi orang-orang yang takwa. Pedoman kita adalah Al-Qur'an, hadis, ijma dan qiyas. Kata Rasul, taraktum fikum amroyn, aku tinggalkan dua pedoman untukmu. Selama kamu berpegang kepada Al-Quran dan hadis, lan tadilu bihima abadan, tidak akan sasar hidup secara makna. Apa? Kitab Allah wa sunnati Rasulillah, Al-Quran jeung
hadisnya atau kurang ulah keluar tina Al-Quran jeung hadis kabehna ditambahnya ku ijma ulama, ijma sahabat ditambah ku kiasnya. Ijma dan kias itu adalah masih dalam penguraian Al-Quran. Yang pokok adalah Al-Quran, hadis itu pegangan kita, pedoman kita. Lan tadi lu iman mual sasar hirup salamana lamun orang hirup berpedoman karena Al-Quran jeung hadis. Insyaallah itu adalah pegangan kita ahli sunnah wal jamaah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi intina dina ieu pengawasan sanajan beri sakedik, mudah-mudahan aya manfaatna, bersihkeun akidah urang anu bakal ngaruksak nya, itu deketkeun hati urang ka Allah, loba nebut nama Allah, lobakeun salat, insyaallah hirup urang bakal kapendak nya, bahagia dunia akhirat, selamat dunia akhirat, itulah tujuan hidupnya. Mudah-mudahan aya manfaatna, lebih yang kurang nanya kerja punten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.